Nah, kiai. Ya Allah ya Robi, ku angin topano sat kencengnya nak. Oh, sampai kerja di cekelan yang ngaji dak. Kedua angin beliun, ya tenang kene we. Masya Allah, ku duit bupati angin sepoi. Kiai ngis mulai perem. Padahal mak diberen dengan sebar duit ngaji. Si tolol jasa. Udah ek bae di goblok. Angin sepoi datang ke kiai. Hanya sebuah pondok pesantren, hanya sebuah majelis taklim, hanya sebuah kendaraan demi Golkar, demi P3, demi PDI dan lain sebagainya. Ialah angin sepoi nabrak ka kiai. Ya Allah ya Rob, pondok nusakitu agrengna santri selesai. Majlis nusakitu agrengna pengajianna tutup. Ilmu nusakitu lobana eueuh udah ngadengekeun. Akibat naon ieu? Akibat angin sepoi-sepoi. Aya kalong, eta kalong nyana cicing di luhur tangkal kayu. Ngagantung beta kalong teh. Cek angin. Angin topan, angin beliun, angin sepoi-sepoi ngobrol nyana. Hei, angin topan. Wani henteu siatu. Kalong nu keur ngagantung coba ku siat tiup. Kendaraan. Cek angin topan bagian aing kos dieu. Kecil kos dieu. Ayo, aing disaksian. Eta angin topan liup sakuat-kuatna ka kalong teh nu keur ngagantung. Sat. Makin kenceng tiupanana, nyana makin kenceng murantengna. Tiup geus sat. Nyana makin kenceng deh, kilo kali niup. Nyana tidak raga. Balik deh si angin topan. Waduh, terkuat ai. Wana hebatnya sana gantung. Coba bagian sia angin beliun. Kecil kos kieu mah. Ulani kakara kalong kos kieu, tangkal kayu gede kecabut ku aing. Ayo coba kos sia. Wah, nyana muter angin beliun. Angin puyuh muter set muteran eta kalong. Kalong makin kenceng deh. Tiup deh. Kalong makin kenceng. Tilu kali, jatahnya tilu kali. Tetap kalongan gugurawilan baik. Balik angin beliun. Waduh, hebat jasa si kalong. Bagian sia, angin sepoi. Ayo, dalekin kainnya sia. Kalong ke rumah jenah bentar, kiri tiup, angin sepoi. Perem nyana. Nah, kakarek sekali niup. Tiup deh sekali. Hees. Kalong hees. Aduh, ginahin jasa cekin. Angin tigis. Masya Allah. Angin sepoi karak dua kali niup. Delegen tilu kali aja. Tilu kali nyana niup. Hebat, cak angin sepoi aing, nu hebat. Masya Allah Karim, baheula Bahrudin waktu kerja di lurah di oyak-oyak teger. Ku angin topan, ku angin beliun, barang jadi DPR ditiup ku angin sepoi, ngehep-hepnya nak. Nah, eta mah geus kajen sama dunianya nak. Loba angin sepoi-sepoi lah di DPR mah. Nyaho jasa aing. Pokona nyaho kajentin can pernah di dewan. Nyaho jasa ya. Kahirupan dewan, kahirupan pemerintahan. Nyaho. Lain nyaho jasa. Nyaho jasa. Nges lebih itu nyaho berarti kan. Nah kiai. Ya Allah ya Robi. Ku angin topano sat kencengnya na. Oh sampai kerja di cekelan yang ngaji dak. Kedua angin beliun. Ya tenang kene we. Masya Allah, ku duit bupati angin sepoi.
Kiai geus mulai peureum. Padahal mah dibere dengan sabar duit tuh anjing. Si tolol jasa. Udah ek bae di goblok. Hanya sebuah pondok pesantren, hanya sebuah majelis taklim, hanya sebuah kendaraan demi Golkar, demi P3, demi PDI dan lain sebagainya. Ialah angin sepoi nabrak ka kiai. Ya Allah ya Rob, pondok usakitu agrengna santri selesai, majelis usakitu agrengna pengajianna tutup, ilmu rusak itu loba na, udah ngadengekeun. Akibat naon ieu? Akibat angin sepoi-sepoi datang. Teu karasa ku urang. Ieulah urayan Jalaluddin Rumi. Urang kadang-kadang asok ieu bae macaan kitabna kamari meuli di ditu, genep jilid kitabna di ikonya. Begitu kula meuli, aya nu nanya, "Ieu teh nang di mana?" "Nang meuli." "Di mana meulina?" "Di dieu." "Emang aya tangkorak sia bae?" Siapa nelayan mancung baik kita abla beli. Iya kita tadi nama mual balik cakap JPD kula mau mual balik kuna lo baca senu gelis goblok deh coba nyana mah baju jarah ya nyana mah sana gedean siksaan daripada ganjaran. Masya Allah nelayan gelis beheran ulah gitu jana kiai ban kula mah jana naon ayo praktek ngomong gak kura nudi mah gis lambeng goblok deh coba. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Eta caritaan Imam Jalaluddin Rumi sulusup ka jero hate jaheuh oreng waliun min auliyaillah bisaan nyeun conto-conto teh pohara luar biasa. Di antara manehanna ucapanana deui aya keledai kan di Uzbekistan, di Maroko kamari ningali, kemudian di Turki loba keledai-keledai teh himar. Aya himar dipuatan ku nubogana. Nubogana bodo. Nu hiji gandrung sakarung belah katuhu. Belah kenca supaya saimbang sakarung deui diisian batu kerikil. Supaya saimbang nyana naik di luhur. Iwa dongeng Imam Jalaluddin Rumi be. Naeknya kapanggih mun urang mah di dieu doktor atau profesor. Ilmuwan nyana ngeureunkeun ereun-ereun. Hei, maneh bodoh kunaon? Aing geus nanya, ieu dua karung naon eusina? Oh, ieu gandrung sakarung. Ieu ieu kerikil. Naon sababna ieu make jeung ieu kerikil ieu gandrung? Abi saimbang. Ya. Siapa dasar bodoh? Atuh naon salahna gandrung ieu bagi dua, ieu setengah ulah make ieu. Ulah make kerikil. Ji bener oge manehnya. Maka jelema mah kudu pinter sakeunan teh. Ulah ieu mah ieu sakarung tapi kan ieu guna. Geus ieu. Benon kitu cicikeun. Kuari ieu setengah karung kan mantep. Ja bener maneh. Horeng ilmu teh di mana bae? Heh geus, ka harti ku kaula. Dicicikeun ku nyana. Nu dicicikeun setengah karung. Beres leumpat. Nyana nanya kana pinter teh. Kade cek nu bodo. Aye maneh boga perusahaan ieu sabaraha PT? Teu boga. Lamun henteu beruga perusahaan berarti ieu meureun boga embe atawa himar kuda sabaraha ratus atawa ribu. Teu boga hiji jajan cenah teh. Ke sugan dagangan naon maneh lamun teu boga PT aja teu boga kitu hewan-hewan meureun boga dagangan naon dagangan naon? Teu boga sama sakali. Kek ceknya. PT teboga berarti teboga perusahaan. Ngangon teboga angon. Dagang te. Meren duit simpenan loba jasa meren emas atau duit. Hati ceknya teboga. Kugu dahar ge iya. Amun ayo numere kula makarak dahar. Amun numere te dahar. Cek anu bodoh te maningan aing bodoh. Iya boga gandrung loba jasa ku aing dibawaan sangkilang aing bodoh. Tadi aing mah sakarung ieu sakarung nu naon kerikil tapi aing mah gableg aing siap boga ilmu tapi teu boga naon goblok ini aing mah deuk leupang sorangan bae mawa kabodohan aing tapi aing mah mujur bodoh ge siap mawa pinter tapi cilaka siap mawa pinter. Nah eta lamun kurang direnungkeun
Mang Lili ieu sakolana Haji Lili naon dia teu datang ka SMA SMA can. SDG nya hoteuing baheula mah nyaho lulus henteu. SMPG wallahu alam pejabat lain naon lain tapi hartana loba. Di dieu ieu di Cibadak loba jasa nu pinter tapi teu gablegna naon. Maningan Haji Lili nu bodo boga naon, maningan nu pinter teu boga naon. Pilih usia. Daya mah coba. Tuh kan, maningan ngadeukeutan Haji Lili. Mendingan gak deketan Haji Lili, urang teu boga menta, urang hayang digawe, mepeja ka nyana. Kitu kan geunaan, babaran anjing nyana. Di akhir bae pangbayarkeun hutang aing. Iye. Etalah Imam Jalaluddin Rumi istimewa luar biasa. Boga kapinteran tapi teu digunakeun kapinteranana sarua jeung bodoh. Percis mun urang ngaji Johar Maknun, sarua jeung aya nu dina bet Johar Maknun. Pinter tinggal pinter tapi teu digunakeun elmuna anggap jelema bodoh bae. Bodoh tapi berlagak pinter anggap jelema pinter. Di Cilongok aya dulur kula. Jelemana susah jasa, hina jasa, teboga ijasa maca ge teboga tapi pang sugihna di Cilongok. Kontrakanana ratusan, warung-warungna tanahna nunyana-nunyana tapi maca teu bisa. Tapi loba jasa sarjana kuari di Cilongok sarjana, masya Allah. Dengan sarjana keluaran universitas mana ayah, tapi itu boga nanau. Mendingan mana tercoba ini? Ayo mendingan mana? Mantap di akhirat ge, di akhirat cak Imam Jalaluddin Rumi. Ayah jelema bodoh tapi langsung ke sorga, ayah jelema pinter tapi ke neraka. Nanang mana coba ya? Di akhirat na loba jelema bodoh lantaran bodoh tatanya bae ka kiai. Aing mah guruna ieu bae hiji cak yana. Aing mah guruna teh ieu bae. Aing mah guruna ieu bae maksudna hiji teh dina kabeneranana nu ieu. Nu bener ku aing dek digurukeun dagang nanya dek naon nanya. Hata sagala rupa nanya. Lain masalah naonna kacintaan nyana ka guruna. Guruna cinta ka guruna. Datangkah ka Kangjeng Nabi di akhirat na boga syafaat, dibere syafaat. Padahal bodoh tapi nyana di akhiratna salamet ka surga. Aya nu pinter di alam dunia na ego ku kapinteranana. Mung tatanya ka kiai, mung tatanya ka ustad, pokona baja ilmu aya di aing, sagala aya di aing, ego ku kapinteranana. Sanajan pinter silaka di akhirat. Mentak hiji be jelema asal daek ngaji berarti tatanya. Ngaji teh ngaranna tatanya ngangsongkeun diri. Mentak ieu urang Cibadak loba jasa nu ka Cilongok. Eta teh sabenerna lain ngaji hayang ka pangih jeung tukang uduk. Jawauhan ka tukang uduk jeung jang kula mah. Masalah geus, untung ke tukang uduk urang Cibadak mah. Emang tiba heulana bareng diciptakeun ku Gusti Allah kos kitu masalah geus. Nu penting di akhirat salamet. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, mun dibacakeun contoh-contoh Imam Jalaluddin Rumi menggelitik kejerohat yang luar biasa. Nah, urang dina poe ieu kumpul di dieu dalam rangka walimatul wakiroh, gunting pita imah nu anyar, mudah-mudahan imah ieu mawa kabarokahan. Sesuai jeung niatanana dieusina ngeunaheun, sabenerna mah boga imah mah asal bagus jeung teu boga hutang, jeung urang boga harta teu kudu loba, asal urang butuh aya mantep teh hirup. Heuh, mantep eta kos kitu. Urang butuh kendaraan motor aya, butuh kendaraan mobil aya, urang butuh duit 10 juta, 100 juta, 1 miliar aya. Geus teu kudu sugih-sugih kos kitu ge mantep. Tuh, siapa? Jeung ulah boga hutang hiji be, irupna ulah boga hutang. Kanjeng Nabi nyaritakeun baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Bahasa Kanjeng Nabi baiti jannati, imah kaula adalah surga kaula. Tempo kurang imah Kanjeng Nabi ketika deuk asup ka bumi na mendek berarti kan handap, masyaallah kari di jerona eueuhna naon iwal ti kamar di jero kamarna ngan sakadar aya palapah korma doang. Nu Kanjeng Nabi lamun gugah kulem di dieuna katingali urut palapah korma, tapi Kanjeng Nabi nyaritakeun baiti jannati, ya Allah ya Rabb, imah nu sakitu di bawah sederhana RSS, sangat sederhana di bawah sederhana, tapi Kanjeng Nabi nyaritakeun rumahku adalah surgaku. Horenganan lain terletak pada bangunan nana, horeng terletak pada ruhani na hate nungesi na. Kumaha emang Kanjeng Nabi lamun ka bumi langsung Siti Aisyah nyanggakeun nyayagikeun calik
Ku Siti Aisyah kadang-kadang mah digibasa, digebegah. Ke kadang-kadang Siti Aisyah nyanggakeun cai jeung korma. Indah jasa eta imah kos kitu. Padahal mah di bawah sederhana, tapi penghunina horenganan perhunina penghuni surgawi. Duh indah jasa masya Allah. Lantaran Siti Aisyah jeung Kanjeng Nabi satu ketika balap lari kan di sisi imah. Yuk urang balap rumpat. Hayu Kanjeng Nabi balap rumpat. Menang Kanjeng Nabi. Wajar Kanjeng Nabi lalaki gagah. Siti Aisyah mah awewe. Eleh ge wajar. Menang seminggu balap lompat teh tapi Siti Aisyah nu menang. Oh bungah jeung jasa. Kunaon eta? Berarti silih rojong. Hirup teh sakapeung urang jeung pamajikan dihandap sakapeung di luhur. Kitulah kahirupan urang. Urang ge jeung pamajikan, Neng, mayahna ayeuna dihandapnya ka isuk di luhur. Nah, sakapeung dihandap sakapeung di luhur. Dina harti kadang-kadang menangkeun lah pamajikan, kadang-kadang urang nu menang. Kos kitulah kahirupan. Nah ieulah ruh imah kos kitu. Jadi lalaki teh ulah sok ego hayang menang sorangan bae. Nanyakeun ka dagang sih ieu rugi atawa ulah sok hayang nyaho. Jadi mah pokona urusan bae dapur, hayang nyaho sagala rupa hese nyandung anjing. Pan jadi nyerita kada jadi pamajikan ya Allah, isalah kiki amat. Nanyakeun deui ka bisa bulan teh meureun dagang kadeuleunna aja untung. Ulah bohong mong. Sia. Pokona urusan dagang urusan rugi untung urusan aing. Siapa siapa yang urusan dapur kan nyeri. Tapi lamun ge maka dagang untung da rugi. Ye kadieu neng diuk di diuk. Alhamdulillah ye dagang untung ye neng ye. Minggu ieu boga 100 juta cekel ta 50. 50 ye jang kawin. Leuwih nyeri ta mah. Cek jadi teh sial jeung salaki. Tapi lamun ge maka ngeunaheun. Neng, ye urang kan rumah tangga geus lila ye. Alhamdulillah geus 10 tahun aju mobil geus boga imah geus boga segala rupa geus aya jasa kieu mah meureunanan ku Allah dibere fadhol alhamdulillah. Nah ieu kumaha coba cek neng ka nu hebat mah kieu ka kakak mumpung ora mobil aya dagang keur maju imah ja gede beusi hayang nyandung kula mah rebo jasa tangeunaheun jasa kan kadengena nikmat eta kos kitu ngan moal aya. Iruhani ya baiti jannati ya Allah ya Rabb rumahku adalah surgaku lain terletak pada materina lain terletak pada imahna tapi terletak pada penghunina nu sok kukula didongengkeun teh aya hiji jelema boga pamajikan indah jasa brukbrak boga duit bebeja teu boga duit bebeja nikmat jasa kan hirup kos kitu artina sauyunan. Sauyunan kacai jadi salewi kadarat jadi tukang sholat cek urang Bandung mah nyenahin sauyunan nah nyana naik sepeda na reman haju turun ka anak tekarep ngaguling ka sisi seserian ku sebab naon eta ieu ruhanina ruhani surgawi eueus sekat antara suami jeung istri dinikmati boga sepeda reman ge indah bae. Bahkan geus yeuna ge yeuna ye getihan seserian. Aya urang boga mobil kijang nu anyar, bahkan Fortuner anu anyar. Asekna ge. Tapi pamajikanana geus dedaekeun ngalieu ka dieu ka dieu bae kieu bae naek mobil lagi kieu bae. Deuleukeun ka dieu geus salakina nyupiran teh dideuleukeun kieu bae. Manyun bae. Eta ase sakitu tiis teh hareudang di jero mobil. Nah, ieu berarti kan kadeuleuna doang surga horegana jero mana neraka jahanam. Nah, di Cibadak mah paling geus 1 2 3 4 5 6 7. Tak ulah datang ka kos kitu. Kula sok memperhatikeun kula ge lamun naik mobil teh, naik mobil. Eh, bar di dieu aya dulur, di daya dulur dulur. Sok aya tah, batur mah dulur-dulur bangsa mamang atau uan sok milu. Eta sok kieu bae, salakina di dieu nyana kieu bae. Wah, bermasalah ya kajeun guru. Kajeun gua kumaha bermasalah. Baru urang naik mobil mah kieu kan nanya ka, ngeunaheun kan. Imen teu kieu bae. Sakali ditanya, kumas sumodo. Ih, dijebrisna pahara jasa. Eta neraka eta kos kitu. Mobil sakitu mewahna. Mungkin leuwih ti Fortuner, baby band, bisa Lexus, tapi horeganan di jero nama horeng neraka. Ulah datang ka kos kitu tah kahirupan urang, imah nu agreng ieu teh ya. Geus hebat, tapi ciptakeun ku urang suasana surgawi di jerona. Brukbrak salaki bebeja ka pamajikan, pamajikan bebeja ka salaki, naon bae keluh kesah di imah tangga bebeja nikmat
lantaran Allah ngajelaskeun di jerona litaskunu ilayya sakinah korenganan koncina mawaddah warohmah ai mawaddah jeung warohmah teh buruk brak ulah aya nanaon kan ngeunaheun eta kos kitu imah teh engke ngeunaheun imah tangga teh ngeunaheun lamun urang sauyunan jeung pamajikan hudang salakina jam hiji kacai pamajikanna kan neangan di kamana ieu salaki ternyata salat tahajud Allahu akbar teh kudu dititah pamajikan kege pamajikan kacai de milu ditukar salat sunat tahajud Allahu akbar salakina salat pamajikanna salat ngan dua rakaat doang hajud teh kuat pamajikanna ngongkong teu beres pokona asal tahajud jeung pamajikan moal beres komo urang haju salat urang salat di hadapan dipan pamajikan di luhur moal beres. Ya pemajikan mah ngaha aja ngagoda urang. Nu tadina rapi ge disingkap-singkapkeun ku nyana. Teu, teu ulah tahajud kudu misah kamar. Kudu sok haju ngahaja, urang dihandap pamajikan di luhur. Nyana ge deuleukeun. Nya coba ku aing sia. Digoda sia ku aing. Mulai gagaro lah naon sagala rupa. Aduh, sempakna ka deuleuh. Moal beres sia. Pas asyhadu an la ilaha illallah ya, ieu ngacung di dieu ngacung. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah ieu mah kula wauh jeung Haji Lili, baheula wauh jeung Bahrudin, eta mah keur nyarita bae. Padahal mah Haji Bahrudin ge luar biasa, sok bebeja ka kula, kaayaan di dewan. Naon kitu kaberesan jeung kateberesan, nyana mah nyana, alhamdulillah. Lantaran nyana minta doana ka kula, siap kula jadi bupati asal izin ti kiai. Dan nyana kitu, Bahrudin, siap bisa menjadi bupati, tenang teh kana teh. Kaya gak gunakan duitnya, ulah loba omong orang bagi dua jeung kiai goblok bareut. Nah, kaya aya jatah-jatah. Naon waktu-waktu tersendiri, insya Allah. Urang doakeun bupati urang mudah-mudahan panjang umurna. Yang dibere tegar gugus ya Allah. Dek neangan nu kumaha deui. Lamun bupati urang maja keturunan Habib. Nyana mah hebat. Nah, dan lain sebagainya. Adapun kasalahanna tuh loba bae urang nyana. Nyana neangan nu kumaha deui. Di dewan ayah Haji Bahrudin sakitu mah alhamdulillah artinya tepati loba teuing nu kalaluarna eta mah usah tak saeutik mah biasalah mah tepati loba teuing nah jeung sajabana eueuh deui walti urang merayat doakeun pamarentah urang khususna Kabupaten Tangerang polisina TNI-na pamarintahna mudah-mudahan dibere kuat jeung teger ku Gusti Allah dalam rangka nilai kalimatillah nanjirkeun bangsa jeung negara supaya negara urang tetap kondusif. Itu kene para kiai-kiai na sakumaha tadi ulah benangku angin sepoi-sepoi engke peureum hees gagak ulah datang ka kos kitu mudah-mudahan lain teger mah angin topan angin beliun kuatna na mudah-mudahan ustad santri ustad kiai dibere talaleger ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhasil urang kabehan nu kumpul di dieu mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala dibere daek urang ngaji dibere daek ngamalkeunana jeung aya dina ridho Allah.